Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kumaha kabar hidup sadayana? Mugia aya dina kaayaan sehat walafiat. Dinten ayeuna urang diajar basa Sunda dina pangajaran kaopat ngalajengkeun materi anu minggon kamari. Sataacan urang ngawiwitan diajar, urang kawiwitan heula ku baca basmalah. Bismillahirrohmanirrohim. Materi dina dinten ayeuna bade dibahas nyaeta kecap sabalikna atau antonim, nulis deskripsi tina kajadian, sareng ngagunakeun tanda baca, khususna di dieu tanda baca pamilu atau tanda seru, sareng tanda titik dua. Urang lebet kana materi nu kahiji nyaeta kecap sabalikna atau antonim. Dina bacaan Pak Oto Iskandar dina takamari aya kecap-kecap anu ngandung arti kecap sareng kecap sabalikna. Di antarana nanjeurkeun atau menegakkan ya. Ieu sabalikna tina ngarongrong atau merongrong. Aya deui kecap ngahiji anu kabalikanana nyaeta sewang-sewangan atau bahasa Sundanya masing-masing. Terus sumangat atau semangat, kecap sabalikna nyaeta ngedul atau males. Aya deui kecap gimir, bahasa Indonesiana takut. Kecap sabalikna nyaeta wani atau berani. Aya deui kecap babar atau bahasa Indonesiana lahir. Kecap sabalikna nyaeta pupus atau wafat. Nah, ieu kecap-kecap sabalikna nu aya dina bacaan Pak Oto Iskandar dinata anu kantos urang baca di minggon kamari. Salajengna urang larapkeun kecap-kecap sabalikna nenembe kana kalimat sumanget sareng ngedul. Nah, contoh kalimatna barudak kelas 5 sumanget miluan lomba dina raraga nyeling kemerdekaan. Artinya nyata, barudak kelas 5 semangat mengikuti lomba dalam rangka memperingati kemerdekaan. Ngedul, contoh kalimatna, urang ulah ngedul dina nuntut ilmu pangaweruh. Bahasa Indonesiana nyata kita tidak boleh malas dalam menuntut ilmu pengetahuan. Nah, aya deui kalimat dina kecap gimir. Contohna, Pak Oto tara gimir dina ngabela perjuangan bangsa. Pak Oto tidak pernah takut dalam membela perjuangan bangsa. Dina kecap wani, contoh kalimatna nyata, urang kudu wani ngabela nu bener. Bahasa Indonesiana, kita harus berani membela yang benar. Kecap salajengna nyata babar, anu kabalikanana pupus. Contoh kalimatna, pun Rakama dibabarkeun di kota Garut. Atau kakak saya dilahirkan di kota Garut. Ada lagi kecap pupus. Pak Oto pupus dina sasi Oktober 1845. Pak Oto wafat pada bulan Oktober 1945. Aya deui kecap adigung, contoh kalimatna, jadi jalmi mah teu kenging adigung. Artina, jadi manusia jangan sombong. Kemudian, kecap dareh deh. Murangkali anu dareh deh mah seueur nu mikaresep. Artina, anak yang rendah hati banyak yang menyukai. Nah, itu contoh kalimat dari kecap sabalikna nu aya dina bacaan. Salajengna urang diajar nulis deskripsi tina kajadian. Mangga kulideuk dibuka buku paketna halaman 112. Di dieu aya contoh gambar anu dideskripsikeun. Urang baca sasarangannya, gambar kahiji. Prajurit keur bela nagara, pakarangan jeung rangsel digandung dina tonggong. Manehna indit pinu ku kateuneng.
Artinya, prajurit sedang bela negara. Peralatan dan ransel digendong di punggung. Mereka pergi penuh dengan keberanian. Kemudian gambar yang kedua, patugas kesehatan keur ngalaksanakeun pancen nulungan rakyat nu kena musibah bencana alam. Pakaiana seragam rapi naker, gawena saroson soson pisan. Artinya, petugas kesehatan sedang melaksanakan tugas menolong rakyat yang terkena musibah bencana alam. Pakaiannya seragam rapi sekali. Kerjanya sungguh-sungguh sekali. Gambar yang ketiga, petugas kesehatan keur mariksa kesehatan barudak sakola. Unggal kelas dipariksa, mariksana giliran. Artinya nyata, petugas kesehatan sedang memeriksa kesehatan anak-anak sekolah. Setiap kelas diperiksa, memeriksanya bergiliran. Nah, itu contoh deskripsi yang sesuai dengan gambar. Untuk materi selanjutnya, kita akan belajar menggunakan tanda baca panyeluk atau tanda seru dengan tanda titik dua. Yang pertama, tanda panyeluk atau tanda seru biasa dipakai pikeun nuduhkeun omongan panyeluk jeung miharep khusus. Maksudnya, tanda seru ini biasanya digunakan untuk menunjukkan ucapan seruan dan mengharapkan perhatian khusus. Contohnya, punten atau permisi. Nah, itu adalah kata seruan ya. Kemudian tanda seru ini juga biasa digunakan dalam omongan anu nuduhkeun parentah, pamenta, pangarep-ngarep, pangajak, panyarek, jeung pangdoa. Jadi biasanya untuk perintah, permintaan, harapan, ajakan, dan larangan. Contohnya banyak ya. Di sini, mugi Bapak sumping dina waktosna. Semoga Bapak hadir pada waktunya. Ini di akhir kalimatnya harusnya ada tanda seru ya. Nah, atau kalimat lainnya yang larangan atau panyarek, ulah micen runtah di mana wae. Tidak boleh membuang sampah sembarangan. Anu salajengna, urang diajar menggunakan tanda titik dua. Tanda titik dua ieu biasa digunakan dina tungtung bagian kalimat anu dituturkeun ku wincikan. Maksudna di akhir kalimat anu aya atau diikuti oleh rangkaian atau pertelaan. Contohnya, di sekolah teh aya 2 rombongan. Nah, berarti rombongannya 2 rombongan itu apa saja? Rombongan isuk jeung rombongan berang. Jadi ada penjelasan ya. Kemudian titik 2 ini biasa digunakan sanggeus kecap anu nuduhkeun wincikan. Wincikan itu tadi ya, pertelaan atau rangkaian. Contohnya, misalnya kalau nyebutin nama itu pakai tanda titik 2 dulu. Nama Oto Iskandar Dinata, kelas 5, alamat titik 2. Nah, itu biasanya kalimat wincikan ya namanya ya. Dan menggunakan tanda titik 2. Selanjutnya, tanda titik 2 biasa dipakai di teks drama sanggeus kecap menuduhkeun pelaku. Nah, teks drama yang menuduhkan pelaku ya. Biasanya dalam percakapan atau guneman. Bapak, nah ini berarti Bapak yang berbicara. Titik 2, bade ka mana Bu? Mau ke mana Bu? Ibu jawab, bade ka pasar, mau ke pasar. Jadi dialog seperti ini harus menggunakan tanda titik 2 setelah pelakunya. Selanjutnya, ucap titik 2 dipakai di antara jilid atau nomor jeung kaca. Surat jeung ayat dina kitab suci. Terus judul jeung seler karangan. Ngaran tempat jeung penerbit dina daftar pustaka. Jadi ini contohnya antara surat dan ayat dalam Al-Quran. Surat Yasin ayat 9. Nah, berarti harus pakai titik 2. Selain itu misalnya di buku paket nomor dan kaca. Misalnya buku Mangle nomor 20 tahun 2005 titik 2 halaman 15. Atau buku bahasa Sunda halamannya itu pakai titik 2 halaman 5 gitu. Jadi harus pakai tanda titik 2 sebagai pemisah.
Nah, itu yang bisa Ibu sampaikan hari ini. Mudah-mudahan bermanfaat dan bisa dipahami. Rencen atau tugas dinten ayeuna nyaeta deskripsikeun kaayaan tina gambar nu aya di buku paket halaman 114. Cekap dikerjakeun ku hideuk anu bahasa Sundana unggul atau bahasa Sundanya saja ya yang dikerjakan. Hatur nuhun kasadayana, tetap semangat belajar dan selalu jaga kesehatan. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.